Asa boleh dia tanya sebab dia teh. Sadayana teh. Ayat 14. Tasdid na Fatihah. Cok lamun deukeun ngan dina Bismillahirrahmanirrahim. Allah jelas hiji ta. Bismillahil dua ta. Irrahmanil tilu. Anirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Opat. Rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Danapta. Maliki yaumiddin. Yudin middin. Iya dalapan. Kana abudu wa iya salapan. Kana sta'in. Ihdinas sot. Seperti ini. سبحان الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jadinya 14. Kemana dua tadi? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Dalapan. Iya kana'budu wa iya kanasta'in. Sepuluhnya. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Cangaya. Suratul lazina an'amta alaihim. 12 nya ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Walad dijah 12 dallin. 14 tasdidnya kurang weh. 14 desah Fatihana. Desah sholatnya berarti gitu. Jadi kudu ngaraksa ngajaga karena tasdidnya Fatihah. Wala yaskuta jeung ulah yen eureun jeung yen ulah eureun sarta tanto wilatan ku eureun anu lila wala qasiratan atawa ulah megatkeun. Ulah eureun anu lila eta heula. Ulah eureun anu lila. Wala qasiratan jeung ulah megatkeun. Yaksidu biha qatul qiraati anu ngamaksud biha ku eta eureun teh ya. Megatkeun dari teh qatul qiraati ngamaksud megatkeun bacaan. Teu meunang niat megatkeun bacaan nak kudu tului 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 ya. Wakiro atun jeng kudu maca kulu ayatiha karena tiap-tiap ayat-ayatna Fatihah wajib dibaca sadayana ayat-ayatna Fatihah. Waminha jeng dina sapalihna itu surat Al-Fatihah teh al-basmalah tuh ari aya lapat basmalah. Teu meunang urang langsung alhamdulillah sama ke bismillah teu sah Fatihah. Jadi jadi Arab teh make bismillah cek saha teu make kana teu dizaharkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Atan tarik nama. Di aya bismillah nama.
orang nurutan orang Arab yang apa orang Arab dibacakan bismillah nah orang itu dibacakan Allahu Akbar Alhamdulillahirabbil alamin malah bismillah nah terus cuma ke bismillah itunya wadamu lillah ni jeng ulah ngaruksa al-makhilah anumatak ngaruksa jeng ulah nyacadan al-makhilah anumatak ngaruksa bil makna karena maknana Fatihah ulah dicacadan karena hurufna Fatihah panjang pondokna Fatihah anu mana erte matak ngarobah karena maknana matak ngarobah karena makna panjang dipondokkan, pondok dipanjangkan. Otomatis ngarobah karena mana? Ya, kecuali anu kamari tadi bahas, anu tuh bisa mengucapkan anu seperti orang mana orang Jawa tuh bisa nyebut alaihim, tapi ngalaihim. Nah, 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 tak mudah. Hei, si dirobah. Dimafu, atau enggak? Dimafu. Wala. Orang diajarnya semaksimal mungkin lah mesti bisa wes emang segitu kemampuan anak kurang kita nggak tahu kita udah lidah nanti bisa dirobah kita mau jadi itu menang ngarupsak nama tak nah itu menang ngarupsak itu menang nyacaran karena huruf banyak monoknya apa sih ya nah, jadi watak ngarobah karena mak maknana atau Fatihah. Wantakuna jeng yen kudu kabuktian jeng kudu ayah kabuktian teh ayah maksudnya. Eta maca Fatihah teh halatal qiyami dina nalika ngadeg. Kudu ayah kudu kabuktian maca Fatihah teh dina keur waktu nangtung keur ngadeg. Fil fardhi dina salat fardhu. Aya salat sunat mah boleh bari diukur. Salat sunat. Salat fardhu mah wajib bari nangtung. Dina nangtung. Wa yasma jeung yen kudu mere pandang si jalma nafsahu dirina sorangan. Kudu kadenge ku dirina sorangan Fatihah teh wa ngagerenyem. Borak kareng ku batur kasorangan teh kadenge teu sah teh Fatihah. Kecuali anu bonge. Haji itu keur motor alat tentang telat. Semangat kena ngaji teh. Yang ngelar duit semangat, ngelar ilmu. Semangat. Ulang-ulang wae. Kumaha teh? Kudu kadenge kalau diri sorangan. Kudu ngadenge ku diri. Kudu sorangan. Al-Qira'atu bacaan eta Fatihah. Wa ala yatakha wa ala yatakhallalaha jeung yen ulah nyelangan zikrun ajnabiyun ku zikir anu sejen. Ulah diselangan, diselapan ku zikir anu ku bacaan anu sejen. Ku bacaan anu jadi Fatihah teh kudu gemblang we Fatihah ti ayat kahiji sampai ka ayat ketujuh. Teu meunang diselangan ku doa naon dina selangan dina teh nya. Pas aya teh naon teh aya Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bari teh mun hari-hatikeun mah muga Gusti unggul abdi ibadah jeung Gusti unggul nyungkeun pitulung nya. Ngadoakeun dina teh. Diselangan semua orang ke sholat mah di luar sholat mah terserah ini dari ke sholat maca Fatihah di dari ke sholat di luar sholat mah teh wae dan semaksud orang ngarobah kana dudukan ayat kita mah orang ngadoa di dari ke maca ayat eta sih paham ya
Rasa gitu tah. Syarat sahna maca Fatihah. Fatihah. Da apal kana eta teu sah Fatihahna. Teu sah Fatihahna, teu sah salat teh masih kitu. Seperti orang ayeuna ibadahna teu sah. Ibadahna naon teh? Teu diterima, teu teu maaf, teu ma'jur. Lamun Islamna teu sah. Aya moal ibadah anu sah anu dipigawe ku lain orang Islam. Aya moal. Moal syaratna sahna ibadah teh peribadahan teh kudu Islam heula. Leres kitu? Leres. Sahna Islam teh kudu syahadat heula, kudu bener syahadatna. Teu bener syahadatna teu sah Islamna. Gitu. Teu sah Islamna, teu sah ibadahna. Sok, urang sing paham buka pola pikir urang ieu nya. Wayahna ngaji syariat mah saklek gitu. Kacarekan mah bae nya, wayahna. Mun ngaji hakikat mah moal moal nyerekan ini sangat kudu bayar kudu ulah ceble gitu tuh bener gitu sangat ditingkatkan bener tingkatkan orang wiridan maca salawat ya kanjeng rasul atau minimal 100 kali dan walilah sallallahu alaihi wasallam gitu sebagai tanda kecintaan heula atuh ka rasul. Di samping orang ayana itiba ka rasul teh aya urang mujina maca salawat ka rasul. Aya maca salawat dina salat teh hungkul pada syarat sah salat gitu eta teh. Pada rukun salat eta oge teh mun eueuh teh rukun salat juga moal dibaca salawat teh juga namana. Jadi maca salawat teh pada rukun salat. Nah urang mah moal-moal teh maca salawat teh kitu naon? Hah? Urang nu ngedoang maca salawat atawa emang rasul embung dipamacakeun salawat ku urang. Oh. Aing embung dibacakeun ku si eta mah. Lah kitu teu diaku umat meureunna. Tah ieu kudu-kudu ieu ge ya. Kewayahna we ieu. Lah kitu. Urang ayeuna mung maca Quran, mung pelajari Al-Qur'an, sarua kitu tekadna balikeun we. Itu urang nu ngadua maca Quran, ngatuh urang mempelajari isina Al-Qur'an atau Allah teh embung dibacakeun ku urang Quran. Oh. Embung. Kana teu dilohon Allah teh. Membacakeun Quran ku teu balik teu maca oge atuh. Tah kitu nya. Ya ulah cebleh ye gitu. Sok selawat, istighfar atuh. Rasul mah tara kurang 70 sadinten istighfar bari teh dijamin masuk surga. Hayu urang. Teu aya jamin masuk surga kuat mung istighfar teh. Bela cek rasul atuh talabul ilmi teh talabul magfirah wa rahmah. Talabul ilmi teh sajeng talabul magfirah Allah pangampura Allah jeung rahmat Allah ah cukup we bari basa pan jeung hakikat mah istighfarna jama bodo mah ngaji cenah kitu kan ngaji we teu perlu istighfar heuh teu naon teh hakikat mah atuh tinggalkeun atuh tingkatkeun syariat pengabdian urang ka Allah syariat tingkatkeun da rasul ge nyantoan teu kitu kan kita rasul ya Rasulullah naam di sieu-sieu teh ibadah mikir kebengkak sampean istighfar ayeuna wirid dan segala macam di laponan gitu. Padahal saya tuh tas di maksum, tas dicawiskeun calon ka sawarga. Ah, gimana tuh? Urang sebagai rasa syukur we ka Gusti itu we kumaha. Saking erana ku Gusti Allah. Salawat kan diajarkeun pondok eta sholawat ala Muhammad sholawat ala Muhammad. Eta teh di hiji daerah mah mali bejakeun daerahna nya bisi asup kana rekaman di mah. Kakak ijajah eta teh. 1500 eta teh sekali maca teh. Nang tujuanna pan lain, bakal dimudahkeun dagangna urusan rezekina bakal dieu. Da raek eta teh. Kitu. Aya pancingan gitu. Da raek.
orang mah cenah urang mah jajar ikhlas ulah karena eta teu dijijin teu daek mah cara. Asih asa bener gitu omongannya nya. Jiga asa bener. Masyaallah. Tingkatkeun syariatna peribadatan syariatna. Ulah main hakikat jeung syariat can beres. Urang ayeuna diajar ilmu tasawuf. Diajar ilmu tauhid. Segala peribadahan dia ke Allah syariatna cacat mah kan kudu sidik ibadah ya sidik patokana sidik ibadahna sidik ubudiahna sidik abudahna ai sidik naon bener bener ibadahna berarti bener syariatna ada urang bener syariatna ya gitu. Ya tanya, kudu bener syariatna heula, kudu bener bacaanna heula, sing bener. Apalkeun, tarkan dibere fotokopian, mis dimudi dipermudah eta teh. Kuncina eta teh betul namanya. Mis dipermudah mun urang ngapalkeun ngahaja tina kitab Tuhfatul Athfal. Ya kudu ngaji bae kitab Tuhfatul Athfal diajar tajwid jeung mahraj teh. Wah, iraha beresna atuh kabobiak umur. Mas diringkaskeun eta salambar jadi salambar eta. Eh mesti kana mungo pageur lagi. Itu kuah aja nih ya. Lihat pula wayahna ya. Aku udah saklek seringat mah. Udah saklek. Lah punung gitu gitu. Punung ah mau aja deh mereka nelayan. Berarti jin itu masih pada jin. Kalau punung sok punungan mah jin pak. Punungannya entah. Orang mah tadi ajar ngalihkan sifat kajinan, wayahnya jadi urang, kan? Lawan gitu. Kada kieu teh meureunan lain lain ngewa lain ieu nah mun gitu dina tadi. Eta syarat-syaratna Fatihah. Lanjut. Paslon ari ieu teh ada hiji pasal. Yusanu disunatkeun. Dina salat. Rob al-yadaini ngangkat dua pandangan. Disunatkan ngangkat dua parangan gitu ngangkat dua lengan fi arbaati mawadi'a dina opat pirang-pirang tempat disunatkan ngangkat dua lengan dina opat tempat tulis tadi disunatkan ngangkat dua lengan dua parangan dina opat tempat inda takbiratil ihrami iji nalika takbiratul ihram sunat ngangkat pandangan Allahu Akbar sunat itu hukumnya kamu diwajibkan ngangkat pandangan kamu temukan dengan kumah salat wa inda ruku'i yang kedua ada dina nalika ruku nalika ruku itu kumah erik ruku ya Allahu Akbar terus ruku. Wa indal i'tidali jeung dina nalika i'tidal sami Allahu liman hamidah bangkit dina ruku i'tidal. Kumaha ditanya i'tidal teh apa? Masuk salat masuk i'tidal teh naon? Kok kana mah sami Allah we cenah. Lain i'tidal teh bangkit dina ruku. I'tidal wa indal qiyami jeung nalika ngadeg nalika nanggung minta syahudil awali dina tasyahud awal nalika nanggung dina tahiyat awal eta opat lain imat tiap nanggung angkat leungeun tiap nanggung angkat leungeun disunatkeun lagi opat patempat bisa pakai sabarata lagi genep 7 kali 8 kali turunnya angkat leungeun karena ukurannya lain kalinya lain opat kali, opat tempat. Bisa ngitung opat kali, dan opat kali, anggap situ angkat lengan dari opat tempat. Hiji nalika nawan tadi teh. Takbiratul. Kadua nalika. Katilu nalika. Tidak. Kaopat. Nangtung dina. Satu tahiyat. Awal. Udah beres nanti, ngan opat tempat eta. Talamun suak salat subuh mah nganti lu tempat. Yeah.
sholat subuh mah kan tilu tilu tempat dari ayat tahiyat awal langsung tahiyat akhir pan tenang tuh langsung deh pan itu nangtung-nangtung deui gitu. Dina nalika takbir ihram, ruku, i'tidal, enggak sakitu dina saat subuh. Teu aya nangtung deui dina tahiyat awal, sebab langsung tahiyat akhir. Tah kitu kaiduna fasrun syurutus sujudi, syarat-syaratna sujud. Wallahu a'lam bishawab.